Ah, cai hidup mumpung panas. Naon? Hayang ganas. Isuk keneh geus hayang ganas. Urang ge memang kabita ku ganas ngan dia pambarangkatan isuk keneh. Heeh, cenah tadi hayang cai panas hanaang. Bener euy. Kang Aang ayeuna anu keur ngalaganas teh euy alus. Joran kanu ngalaganas na minta cai ka aing cai panas dibere tadi inum. Ka Citimun bener. Citimun bener jauh tah. Kalana di Citimun mana mah. Ah, balik di wae ieu mah. Ngalieurkeun ka aing minta cai tadi inum. Bahekeun kitu caina. Lain timang nana geus dibejaan dieu, timang Aang, timang nana. Mangana mah bogaan ge lele, tapi jangan lele mah loba. Amun ganas mah kudu ka Mang Aang, cek urang ge ngan ka Citimun jauh. Iya. Seueur jalanna ge. Sorangan ngalana ge jig. Ah.